أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا يا هود ما جئتنا ببينة والله أعلم بمرادك لمجاب يا قوم هود oranan nekani ira ing kita bibayinatin kalawan pepertelaan burhanin tegese dalil ala kaulika ingatase ucapan ira wa manah nubitariki alihatina lan orana utawi kita iku kang ninggal kabeing birang-birang pangeran kita an kaulika karena arah-arah ucapan ira aili kaulika tegese karena arah-arah ucapan ira wa manahnu laka bimu'minin lan ora utawi utawi kita kadoe ira iku kang iman kabe inna kulu in orana nama tegese orana nang ngucap kita pisak nika ing dalam kalakuan ira illa taroka angin ngenani ka ing ira asobaka tegese ngenani ing ira ba'du alihatina opo setengah pirang-pirang pangeran kita bisuin kalaar kalawan Allah pahobalaka maka ngaedanaken ya abadu alihatina ing ira lisabika kena ara-ara misuhi ira iyaha ing iya alihatina pa anta tuzi maka utawi ira iku rarasan kang oranana layak ira kola inni ushidullah kola ngucap ya Nabi Hud ing satuone isun iku nyaksiakan isun Allah ing Allah alayya ingatase isun washadu lan nyaksiakan irakabe ani bari umimatus rigun satuone isun iku kang lubar saking barang kang amusrikakan irakabe hu ing Allah bihi kalawan ma min duni saking salian Allah fakiduni jami'a maka ngareka pedaya irakabe ing isun ihtalu tegese gawe tarekah tipuan irakabe pihilaki ing dalam ngaruksaken isun jami'an hale sakabe antum tegese irakabe wa ausanakum lan pirang-pirang tapekong irakabe summala tunzirun maka kari-kari orarana nunggu-nunggu irakabe ingisun tumhilun tegese nunggu-nunggu irakabe ingisun inni tawakkaltu ala Allah ing satuone isun ikut tawakal isun ing atase Allah Rabbi nyatane pangeran isun wa rabbikum lan pangeran irakabe ma min dabatin oranana min zaidah utawi gegermetan nasamatin tegese gegermetan tadubu alal ardi kangarayap ya nasama ingatase bumi illa huwa ahidum binasiatiha angin utawi ya Allah iku kangalap kalawan cecentunge atawa embun-embune daba ae malikuha tegese kangamilike daba ae malikuha wakohiruha lan maksane daba fala naf'a maka orang manfaat iku maujud wala dororo lan orang ngamadaratkeun fala naf'a maka orang ngamanfaatkeun iku maujud wala dororo lan orang ngamadaratkeun iku maujud illa biidni angin kalawan kersaning Allah wa husn nasia lan den tetukaken opo lapad nasia bijikri kalawan den tuture li annaman uhiza binasiati karena satuane wong kang den alap yakman kalawan cecentung eman iya kuno pigoyati zil maka ana yaman iku tetap ing dalam katog-katoge kainaan inna rabbi ala siratim mustaqim ing satuhane pangeran isun iku tetap ingatase dedelan agama kang jejeg bener tarikil haqi wal adli tegese dedelan kang haklan adil fa in tawallau maka lamun mengo ira kabeh piku tetep ing dalam lapat in tawallau hadbu ida ta'ain utawi ngabuang salah sawiji ta'roro etu aridu tegese mengo ira kabeh pakode ablagtukum maka teman-teman wis nyampaikeun isun
ing irakabe maka teman Wisnu maka akan isun ing irakabe ma ursil tu ing barangkang Wis den utus isun bi kalawan ma ilaikum maring irakabe wa yastakhlifu rabbi kauman ghairakum lan nyepi gegenten sapa pangeran isun ing kaum kang salian irakabe wala tadurunahu syai'a lan orang ngamadarat ke irakabe ing rabbi syai'an apane sawiji-wijine bi isra kikum kalawan ngamusyrikeun irakabe inna rabbi ala kulli syai'in hafiz. Satu kune pangeran isun ingatase saban-saban sawiji iku kang ngaraksa rokibun tegese kang ngaraksa hafizun iku kang ngaraksa rokibun tegese kang ngaraksa. Ngalanjutkeun kisah Kangjeng Nabi Allah Hud alaihi salam nu diutus ku Allah ka kaum raksasa kaum Ad nu jelema jarangkung gede anu pang pendekna 27 meter luar biasa dakwah Nabi Allah Hud alaihissalam. Setiap aya aksi berarti kan Nabi Hud beraksi dakwah di tengah-tengah masyarakat. Pasti bakal aya reaksi. Mun aya aksi atau aya reaksi. Haji pengen diaksi beunggal poe atau reaksi lah. Masya Allah. Nabi Hud dakwah ngaluruskeun ka masyarakat tentang keimanan bahwa pangeran teh hiji Allah nu nyieun langit nu nyieun bumi sementara masyarakat nyarembahna kan ka batu aya nu kana kayu nu dibentukeun patung-patung aya batu gede luar biasa gunung dipahat aya mataan dipahat aya irungan dipahat aya biwiran aya sungutan wadah biwirna ge ieu pangeran nang mahatnya na eta uyuhan pangeran teu nyerieun dipahat. Masya Allah. Ku Nabi Hud dijelaskeun bahwa dulur pangeran teh Allah Rabbul Isa. Masya Allah. Atau reaksi angges-anggesan di kalangan masyarakat. Ulah lobah omong Hud diselekin sungut siak wai. Nah, jawara kau sekali itu kan. Ari ngomong kudu make dalil Hud. Mana dalilna maneh sebagai nabi, sebagai rasul utusan pangeran. Mana buktina? Coba jogrokeun pangeran di hareupeun kami. Maneh Hud ngaku nabi, ngaku utusan pangeran. Pangeranna teu kadeuleuh. Jogrokeun coba. Mantakan qalu ya Hud majitana bi bayyina. Reaksi di kalangan masyarakat kaum Ad. Hud ulah loba omong. Majitana bi bayyina. Maneh dakwah ngacaptak ngomong kieu kitu. Eueuh buktian, mana bukti? Masya Allah, panpohara luar biasa. Gusti Nagu Hud unggal poe ngomongkun ngeus ulah nyembah-nyembah ka pangeran-pangeran kana arca-arca. Ulah nyembah-nyembah kana arca-arca. Pangeran mah hiji Allah, hiji Allah. 1000 kali ngacaprak kos kitu kami mual percaya wa bana nu bitariki ahli hatina angkolik wa mana nu bitariki ahli hatina kami kekeh ndek nyembah bae kada arca-arca mual ngadenge ka omongan maneh jeung kami mual percaya samet-met aja pan ieu lain batrak bantra. Ulah aneh ketika dakwah ustad di tengah-tengah masyarakat dicemooh.
Nges ayat itu na timulai Nabi Nuh, Nabi Hud ulah. Nyen kokobongan pondok pasantren tina tihang awi dek nyen kandang embe tanaon teh jelema. Pan pihnak yeun lain ngabantuan disebut nyen kandang embe. Masyaallah atuh kajit masalah. Tuh deuleuh baheula Kangjeng Nabi Allah Hud leuwih parah luar biasa. Ngajebewan, nyong ngajebewan. Yeah. Gusti doa agung masya Allah. Malah ayah itu ngomong kieu sagala, Hud. Yeah, kami mah nong mantak ngomongkeun teu percaya ka maneh keukeuh endek nyembah bae kana arca-arca. Ieu maneh sok ngacaprak be ngacaprak nyaci maki ka pangeran maka ka pangeran kami. Ieu engke bakal kawalat, Hud. Engke kawalat. Nyeri beuteung sih engke bakal eta. Sagala kawalat. Tawalat ku batu. Tawalat ku arca. Kawalat sia Hud engke lamun geus ngawalat pangeran teh ya, bisa edan bakal mah. Mantakan kami yang ngomong ngeuy geus moal percaya sia supaya cicing ulang acaprak be beusi kawalat. Mantakan in nakulu illa taraka ba'du alita alihatina bisuir. Kami tia nu mantak ngomong ieu supaya maneh tia ieu tia ulah seuna kawalat. Ulah seuna kawalat ku pangeran bahaya lamun kapak kawalat pakobalaka ieu maneh bisa edan. Gara-gara lisabika iya ha maneh teu eureun-eureun ngacaprak be nyaci maki pangeran kami. Geus mantakan ge ulah loba omong beusi disuekeun sungut ku kami. Tuh masyaallah pan lain batrak bantra. Tah mantakan Nabi Hud teh ngan kurang populer doang kajawaraan di urang padahal mah Nabi Rasul nu pangajawarana ieu Nabi Hud. Ari urang mah pan ieu teh ngadengan Nabi Musa nu serem nu buagah kan ieu kan. Iye. Masya Allah mundurkah Nabi Hud eta teh ya dituduh geus kitu teh. Mundurkah Nabi Hud diteror? Malah malik neror deh. Nah, kakarak gagah luar biasa. Ulah aneh. Ulah aneh. Lamun dakwah di mana baik. Kemudian ayah jelema anu kasinggung pan hari udah. Pasti nyenteror. Pasti nyenteror. Ya. Haji pen. Ya tek be. Kipudoli dakwah. Terus be. Haji pen dikasinggung. Kasinggung Haji Pendi. Atuh jengkel cek Haji Pendi. Pasti Haji Pendi tia aya reaksi ka Haji kaki budal. Terus betek be mun teror macam-macam. Ayo. Geura dakwah di lembur aing di pondok, di pager ku aing. Tuh. Geus ngomong ge mobil moal bisa liwat ke. Kan eta teror kos kitu ngaranna. Atau lamun epes PR ki podoli atau ayeuna kan kudu muter leumpang teh henteu ka pondok pan ribet kan. Tapi lamun Haji Podali gagal mah je. Ayo pokona mah geura pager ditarajang jeung imah-imahna ku aing. Pan serem. Eta naon nu dijajung-ajung geu naon. Tuh. Masya Allah adu teror gitu ya. Kan diteror ku masyarakat ikan masyarakat kaum ada ulah dikaanggap masyarakat teh masyarakat biasa atuh timulai RT na datang ka luhur ka puncrot naon tadi puncrot wuih datang ka puncrot berarti kan raja-raja na reaksi menteri-menteri na reaksi kabeh panglima-panglima na reaksi kabeh ikan berarti masya Allah gagaden dan sangat baik. Nu boga kewenangan andai kata eta Nabi Hud ditewak diasupkeun ka penjara nya nu boga wewenang
Sanajan Nabi Hud teu salah ge, atuh bisa dijieun salah lantaran atuh pan panglimana boga nyana. Atuh pan menterina boga nyana ditewang be Nabi Hud, brus diasupkeun ka penjara bisa. Masya Allah, tapi Nabi Hud lain bantrak-bantrak. Langsung ieu tia reaksi di kalangan masyarakat, teror di kalangan masyarakat dilawan ku Kanjeng Nabi. Qala inni ushidullah, cak Nabi Hud kaula bersaksi alayya atas nama kaula ushidullah nyaksikan bahwa pangeran teh Allah subhanahu wa ta'ala washadu hop saraksikan kumkaran kumane anni bari mimmatus srikun, kaulah bebas lepas diri tina pamusrikan pamusrikan anu dibigawe kumaran kaulah matemimiluan ente maneh nyembah ka arca-arca nu berbagai bentuk kami ente mimiluan anni bari mimmatus srikun min duni maneh neror kaula bakalna ieu tia kawalat ku pangeran maneh. Hop pakidun, masya Allah pakidun, gerak maneh kumpul kabeh nyieun seuna kawalat kaula moal bisa. Bah karek ditantang ku Nabi Hud, ditantang kumpul kabeh cak Nabi Hud, jawara-jawara kumpul kabeh, para jenderal-jenderal kumpul kabeh, para panglima-panglima serbu kaula, bahkan penta tulung pangeran-pangeran maneh, ayo arca-arca patung-patung gerogroken kabeh unung alia kijige gerah sungkruk-sungkruken patung disungkruken ayo gerah bawa sena nyerang ke kaula pakiduni jami'ah mantakan jawara pang jawara jawana kan Nabi Hud Nabi nulain mente nunangtang masyarakat nah hanya iya hanya Kangjeng Nabi Allah Hud alaihi salam nangtang sakabe jawara jawara kumpul kabe jenderal jenderal kumpul kabe groken anu disebut pangeran pangeran groken kabe hop pakiduni serang kaula masya Allah. Eta diomong gitu teh ya kabeh ngageleper kabeh. Ngageter kabeh lantaran Kangjeng Nabi Allah Hud dibere mukjizat ku Allah lamun geus ngomong menggelegar titungtung wetan datang ka tungtung ka ieu teh wetan datang ka tungtung kulon ka denge kabeh. Lamun geus ngomong ngageter kabeh suara teh menggelegar ieu gunung euyan gunung. Menges ngomong uyan mantakan panu mantak ngajawara ge kaungkulan hari Haji Pendi bapan ngengken ngingkingan doang ayo lawan aing ayo lawan aing giliran be kakar digetak seutik juragan pan tersap belaga ya bae tah jadi lamun deg gagah teh gagah sekalian lamun deg tentu. Ya Allah Nabi Allah Hud ya nu mantak ngalayanan teror di masyarakat kaukur di digertak di ku Kangjeng Nabi Allah Hud kumpul jawara ngising harita kana kakarak ngomong kumpul kabeh ieu teh cerki teu karasa mongkoning pun barangkung gede bau atau kos pancuran aja napaan tuh adena coba lamun halaman aya Haji Pen dirinya nyana mah atuh geus lain diragaji pun nyana mah andahan mandi caknya na pancuran padahal cai kii. Ya Allah, dengar gaji kumah luhur. Atau penjangkung kan? Jangkung, leju dangkung dia. Anu dengar gaji Haji Pendi. Ya Allah. Dek naik naon Haji Pendi. Dijeprek. Pun dikihan ke leju nak kebanjiran jangan ngancelang. Masya Allah. Inni ushidullah washadu anni bari mimma tusrikun
min dunihi fakiduni jami'a. Cak Nabi Hud ulah diungka engke ayeuna kene ku aing di pangguan di dieu mantakan summalatun sirun. Masya Allah, culak tangkeng Nabi Hud di tengah-tengah lapangan sahan wani datang ka dieu. Ieu bebeneran karena ngajawara tetanggung digertak tega gertak deh kangjeng Nabi Allah Gusti nu agung. Masya Allah, tah luar biasa kan. Istimewa anu sangat luar biasa. Tuh summalatun zirun eta tia ulah diengkekeun wari keneh sok daratang kabeh ka dieu. Ya Allah ya Rabbi, wanian amat kangjeng Nabi Allah. Kangjeng Nabi Allah Hud alaihi salam sangat luar biasa. Didi ku kangjeng Nabi Allah Hud dibukakeun rahasiana di mana pasrah ka Allah ieu bakalna sapinuhna Allah memberi pertolongan. Di mana pasrah ka Allah Subhanahu wa taala maka Allah bakal mere pertolongan anu sangat luar biasa. Ya, dina hadis qudsi cak Allah bejakeun junjunan 7 lapis langit, 7 lapis bumi jeung saeusina ieu diasupkeun ka kalbu kaula. Ye, awas ulah sareng ngahartikeun ye. Ulah sareng busi boga anggapan ka Allah berarti aya hatean lain. Ye mah supaya kaharti doang. Tek moal mahi, moal muat. Tek tapi jelema anu masrahkeun golongan mukmin nu masrahkeun ka kaula ieulah kakara muat kalbu kaula. Hartina kieu ye. Di mana-mana jelema nu masrahkeun sapinuhna ka Allah, maka Allah sapinuhna bakal mere pertolongan ka jelema nu masrahkeun ka Allah. Ieu nu mantak urang mah teu daekeun di ieu teh teu daekeun aya, ieu teu daekeun pasrah, sungut doang. Sungut ieu. Usolli fardhol maghribi. Serem usolina mah usolli. Usolli. Allahu Akbar. Pan salam. Masya Allah. Allahu Akbar. Allah nu maha agung. Isungut doang orang menyebutkan keagungan Allah. Allah nu maha agung. Sungut doang. Kanyataan amah. Kanyataan amah. Masya Allah. Ketika kapanggih ke jeung lurah Haji Pendi, tetep be keagungan Allah eleh ku keagungan lurah. Ketika kapanggih jeung bupati mah eleh keagungan Allah ku keagungan bupati. Komo kapanggih jeung presiden mah Allah leungit kabeh nu aya agungna presiden. Tah eta nu paling berbahaya ge. Masya Allah. Alhamdulillah. Aya Syekh Sumi di Libya. Alhamdulillah urang kadatangan Syekh Sumi kenyana mere wejangan ka urang ke urang dengekeun. Ngan nu jelas nyana moal ngartieun bahasa Sunda. Nu mantak kangjeng Nabi Allah Hud alaihi salam wani luar biasa. Ieu teh mun cak bahasa urang mah atuh moal pati-pati ngauduk lamun henteu boga kalapa. Tah ieu nu sangat luar biasa na masya Allah. Tah ieu kalapa nu dimaksud ku kangjeng Nabi Allah Hud alaihi salam pemasrahan total terhadap Allah Rabbul Izzah Subhanahu. Inni tawakkaltu 'alallahi rabbi wa rabbakum. Rabbi wa rabbikum. Masya Allah.
kaula bener-bener pasrah total ka Allah Subhanahu wa taala. Gusti nu agung masya Allah mantaka ieu tia ketika anu sangat luar biasa Kanjeng Nabi Allah Hud alaihi salam pemasrahan anu sangat eta tia ka Allah mantakan yen wani kasasagi la khaufun alaihim walahum yahzanu tipikal waliyun min awliya ilah mual bisa digertak ku sahabatnya tuh kelanjutan masih luas yaitu Kanjeng Nabi Allah Hud alaihi salam ngke reaksi anu dahsyat seperti kumaha di kalangan kaum Ad ngke bakalna bencana turun ti Allah nu sangat dahsyat luar biasa lantaran orang ayatamu di Libya Syekh Sumi. Jadi para masyaih nu pernah di zaman Al-Maghbullah daratang ka dieu ieu teh geus dua nu geus wafat eta diantarna Syekh Adnan eta teh tos teh aya dua anu tos wafat alhamdulillah urang ayeuna.